Bab asalisu kang kaping 3 utawi iku bab kang kaping 3 fitrah iki qarinatil isti'arati hal tetep ing dalem martelakeun nutur hak nutur hak qarina isti'arah bil kinayah wama yuzkaru wama lan barang yuzkaru kang den tuturieun ma ziyadatan halewu alaiha ing atase qarinatil isti'arah min mulimatil musyabbahi bihi nyatane saking pirang-pirang kang mantesi musyabbah bih nyatane saking pirang-pirang kang mantesi musyabbah bih pinahwi kaulika ing dalem umpamane ucapan sirah lapad makhalibul maniyati nasyibat bifulanin makhalibul maniyati utawi kuku maut nasyibat iku nyangkrem ieu makhalib bifulanin kalawan kipulan wafihi lan iku tetep ing dalem ikdu salis khamsu paro ida utawi 5 pirang-pirang masalah kang kaya permata al-faridatul ula utawi iki iku masalah kang kaya permata kang awal zahaba salafu wis ngahukuman asalafu sapangla masalah ila anal amro maring satuhune perkara aladi usibat kang den tetepkeun ya aladi lil musyabbahi kadue musyabbah min khawasil musyabbahi bihi nyatane saking kang tentu ing musyabbah bih nyatane saking kang tentu ing musyabbah bih mustakmalun iku den nggo fi maknahul hakiki ing dalem makna alazi al hakiki kang bangsa hakiki wa innamal majazu lan angin pastine utawi majaz fil isbati iku tetep ing dalem isbat wa yasumunahu lan ngarani ya ulama bayan ing isbat isti'arata tahyiliyatin ing isti'arah tahyiliyah wa yuhakimuna lan ngahukuman ya ulama bayan biadami infikakil makni kalawan orang napisah al makni anu kang den kinayahkeun anu saking kang anha saking tahyiliyah wa ilaihi lan maring madhab salafu wa ilaihi lan maring madhab salafu dahabal khatibu ngahukuman sapa imam khatib
Al-faridatu saniyatu utawi kiku masalah kang kaya permata kang kapindo. Jawaza sahibul kasyafi ngawenangaken sapa kang anduweni kitab al-kasyaf kaunahu ing anane amru isti'arata tahqiqiyatin iku isti'arah tahqiqiyah limula inil musyabahi bihi kaduwe kang mantesan ing musyabah be kaduwe kang mantesan ing musyabah be kama fi qouli ta'ala kaya oleh ing dalam ucapan Allah Ta'ala yang kuduna ahdallahi yang kuduna ngabatalkeun kang kaya ngabubar ya kaum ahdallahi ing agama Allah kang kaya tambang ing agama Allah kang kaya tambang haisus tu'iral habl ing dalam sakira-kira den istiarahkeun ing dalam sakira-kira den istiarahkeun al hablu apa tambang lil adi kadue agama ala sabilil kinayati ing atase dadalan kinayah wanakdi lan lafad nakdi wanakdu lan lafad nakdu li ibtalihi kadue ngabatalkeun ye ahdi. Al-faridatu salisatu tawi iku masalah kang kaya permata asalisatu kang kaping telu jawaza sakaki ngawenangaken sapa imam as-sakaki kaunahu ing anane amru mustakmalan iku den enggo pi amrin ing dalam perkara wahmin kang bangsa persangka tahayul tasbihan karena den sarupakeun bimaknahu kalawan maknane amru al hakiki kang bangsa hakiki wa yusammi lan ngarani ya asakaki ing tasbih lan ngarani ya asakaki ing tasbih isti'arata tahyiliyatin ing isti'arah tahyiliyah walayah falan ora samar annahu apa satuhune ya asakaki ta'asukun iku metu saking dadalan hak ta'asukun iku metu saking dadalan hak udah al-ibdu salisu tayyibab anu nomor katilu terangis fi tahqiqi qarinatil isti'arati bil kinayah insyaallah rek membahas secara hak korena isti'arah bil kinayah wama jeung lapan-lapan anu dibahas ziadatan sulebih alaya atas korena isti'arah min muli matil musyabahi bihi adalah tinalapan anu mantesan kana musyabah be binahwi kaulika dina model ucapan anjeun maqalibul maniyati nasyibah bikulanin
Majaz isti'arah bil kinayah naiku maniyah nyarupakeun sabu satogala macanlah kana maut korenana maholibu ari nasibat itu selebihnya maholibul maniyah ari kuku maut itu nyangkrem kaki bulan tama kolib itu korena makolib teh korena padahal lamun dijieun dijieun istiarah tabaniyah seperti dina contoh al-farul maniyah nasibat bikulan anu diistiarahkeun itu atak atau dina natoqatil halu bikada natoqatil halu bikada jeung al-farul maniyati nasibat bikulan nu jadi istiarah itu adpar bolehan maniyah korenana maholita adpar tayyege maniyah istiarah bil kinayah maholid ngarana korena nasibat ngarana jiyadah maholibul maniyati nasibat bikulanin maholibul maniyati nasibat bikulanin maniyah isti'arah bil kinayah maholib korena nasibat itu jiadah selebih nyarupakeun macan atawa satogala kana maut maholibul maniyah utawi kuku maut iku nyangkrem ya maholib kalawan tipulan makana cek Imam Yusuf As-Sagati jadi almaniyah itu korosa-rosanya kayaknya geus mati macan gitu mah pembahasan nanti harus al-faridatul ula wa fihi khamsu faridatin wa fihi dinabab anu katilu itu ada 5 masalah. Al-faridatul ula taieu masalah anu pertama ajengan musannif dina masalah anu pertama rek menjelaskeun madhab salaf dina korena isti'arah bil kinayah. Zahaba salafu ila anal amro. Zahaba parantos ngahukuman asalafu ulama salaf ila anal amro kana bahwasanya perkara amro di situ adalah korena isti'arah bil kinayah yaitu lafaz maholib nah itu amro alladzi usibat anu diisbatkeun anu dihubungkeun lil musyabahi kana musyabah. Musyabah itu apa? Maniyatu. Maniyah itu musyabah. Min hawasil musyabahi naon perkara anu parantos ditetepkeun terhadap musyabah teh seperti maholid tadi min khawasil musyabahi bihi adalah lafaz anu tertentu kana musyabah B yaitu sabuk musyabah B. Mustakmalun fi maknaul hakiki itu digunakeun dina makna al hakiki anu bangsa hakiki
Jadi maqalibul maniyah atau adbarul maniyah itu mutahaqqaqah lain mutakhayalah. Berarti maqalib itu memang kuku hakiki utawi kuku macan kang kaya maut nyangkrem kalawan kipulan. Seperti dina contoh tadi maqalibul maniyati nasibat bipulan. Amru itu maqalib, kemudian korena musyabah itu maniyah, musyabah behna itu sabu. Nah itu digunakan dina makna hakiki. Jadi maqalib itu maqalib mutahaqqaqah lain maqalib mutakhayalah. Dan kena isnad maqalib kana maniyah, hubungan maqalib kana maniyah disebutna isnad majaz akli ngaran. Karena ulama wujida majazu akli engke wujida majazun isti'aratin bil kinayah. Ulama wujida majazu isti'arati bil kinayah, wujida majazu tahyiliyah. Wa yasumunahu, sok ngaranan para ulama ahli bayan kana isbat maniyah, kana isbat kana maniyah. Isti'arah tahyiliyatin disebut isti'arah tahyiliyah. Jadi isbat nama maqalib kana maniyah itu disebut isti'arah tahyiliyah. Malah sok ngahukuman para ulama ahli bayan bi adami infikakil makni, bahwa tidak bisa-bisa isti'arah bil kinayah anha tina isti'arah tahyiliyah. Di mana ayat isti'arah tahyiliyah pasti ayat, di mana ayat isti'arah bil kinayah pasti ayat isti'arah tahyiliyah. Wa ilaihi parantos menyetujui karena putusan ulama salaf dahabal khatib, putusan Imam Khatib. Nah itu rangkaian atau rincian majaz isti'arah bil kinayah. Nu di dieu contohna maqalibul maniyati nasibat bipulan. Sarua lamun teu lamun lain maqalib adfarul maniyati nasibat bipulani. Al-faridatu saniyatu tayyil masalah anu nomor 2. Jawaja sahibul kasyafi kaunal isti'arata tahqiqiyatin. Jawaza parantos memperbolehkan sahibul kasyafi anu ngagaduhan kitab al-kasyaf kaunau kana kaayaan amru tetu ila anal amri itu hubungan kana musyabah, hubungan maqalib kana maniyah. Isti'aratan itu diperbolehkan dijadikan isti'arah. Jadi korena isti'arah bil kinayah perkara nu diisbatkeun kana musyabah teh maqalib. Ta eta maqalib itu diperbolehkan jadi isti'arah tahqiqiyah. Jadi isnad nama maqalib atau adbar kana maniyah ya kana ngahubungkeun adbar kana maniyah lain pasanganana. Nah, tingali maqalib kana maniyah lain pasangan. Maqalib itu maknana kuku, maniyah teh pasangan kuku mah kana macan, nu sok aya kukuan panjang mah macan. Berarti kan ngahubungkeun perkara lain kana pasanganana disebutna majaz akli. Ngahubungkeun perkara kana lain pasanganana disebutna majaz akli. Doang dina
empatna nu dimaksud adalah cairna. Jadi cai anu mengalir tina dataran rendah surga. Limula ini diistiarahkeun kana lafaz anu mantesan kana musabah B adalah lafaz yang kuduna. Jadi contohnya mana lafaz anu mantesan kana musabah B, yaitu lafaz yubtiluna. Berarti eta lil mulaimil musyabbah itu ta musyabbah dong. Musyabbah bi kuduna musyabbah ya. Ulama kebi ulah dicoret kan nyende papinus fatin gitu ulah ala soal lamun ala soal bareng-bareng papinus fatin al musyabahi ulah musyabah limula imin diistiarakeun kana lafaz anu mantesan kana musyabah kama fi qauli ta'ala seperti dina kecapan Allah Ta'ala ayat yang kuduna ahdallah ya yang kuduna ahdallah haisus tuniro diuji diistiarakeun al-hablu lil ahdi diistiarakeun tambang kana agama atas perjalanan istiarah bil kinayah laju ngastiarakeun nakdu li ibtal makana yang kuduna ngabatalkeun kang kaya ngabubar ieu kaum ahdallah ing agama Allah kang kaya tambang. Musyabah mana ahdu, musyabah bena mana hablu. Cek tadi amru adalah anu dijadikeun korana istiara bil kinayah. Itu istiara takiyah limula ini diistiarakeun kana lafaz anu mantesan kana musyabah. Dinayah kuduna adallahi musyabah itu ahdu. Anu mantesan kana ahdu itu manana agama berarti ngabatalkeun kana agama Allah. Lamun ngabubar mah itu mah mantesan kana musyabah deh kana hablu. Geus urang takdirila kaulu yang kuduna ahdallah. Kaulu yang kuduna ahdallahi bi an subbiha ahdun bil hamli bi an subbiha ahdun bil hamli bil habli bi jami'i mahallit tamasuki fi kulin bi jami'i mahallit tamasuki fi kulin tasbihan mutmaron bin nafsi tasbihan mutmaron bin nafsi zukiral musyabbahu wa huwal ahdu zukiral musyabbahu wa huwal ahdu wa hudifa minhul musyabbahu bihi wa huwal hablu wa hudifa minhul musyabbahu bihi wa huwal hablu wa rumiza bi syai'in min lawazimi wa rumiza bi syai'in min lawazimihi wa huwa naqdu wa huwa naqdu ala sabilil majaz isti'arah bil kinayah
bi an syubihal ibtalu binaqdi bi jami'il ihlaki fikulin bi jami'il ihlaki fikulin zukiral musyabbahu bihi wa huwa naqdu zukiral musyabbahu bihi wa huwa naqdu wa hudifa minhul musyabbahu wa hudifa minhul musyabbahu wa huwal ibtalu wa huwal ibtalu washtuqa minan naqdi bimakna ibtal washtuqa minan naqdi bimakna ibtalu yang kuduna bimakna yubtiluna yang kuduna bimakna yubtiluna ala sabilil majaz isti'arah musoroha tahqiqiyah ala sabilil majaz isti'arah musoroha tahqiqiyah yang kuduna ahdallahi yang kuduna adalah korena isti'arah bil kinayah. Jadi yang kudu itu korena adallahi eta isti'arah nyarupakeun agama Allah kana tambang wajah jamina mahalika masuk tempat berpegang tambang tempat berpegang agama Allah pun tempat berpegang supaya selamat dunia akhirat. Al-faridatu salisatu taye masalah anu nomor katilu jawaja sakaki kaunahu mustakmalan fi amrin wahmiyin jawaza sakaki parantos memperbolehkan Imam Yusuf Ardabili asakaki memperbolehkan kana naun kaunau kana kaayaan perkara ya adanya hiji perkara adalah sebagai korena bil kinayah tea mustakmalan itu digunakan fi amrin wahmiin dina perkara anu bangsa tahayul tasbihan karena nyarupakeun bimakna ukana maknana al hakiki anu bangsa hakiki wa yusamihi sok ngaranna Imam Yusuf asakaki kana tasbih tersebut isti'arata tahiliyatin dinamakan isti'arah tahiliyah. Jadi lamun dina contoh atfarul maniyah nasibat bipulan mah anu ngajadi korena teh lafaz adfar. Adfar itu korena, maniyah itu isti'arah. Jadi adfarna itu adfar mutakhoyala disarupakeun jeung adfar mutahaqqaqah. Adfar mutakhoyala disarupakeun jeung adfar mutahaqqaqah. Tos ieu ngakeunna. Walayah teu samar berarti jelas. Annahu bahwasanya Imam Yusuf Ardabili asakaki ta'asupun itu keluar tina perjalanan hak. Jadi rada beda pendapat Imam Yusuf. Dasar mah geus lieur kurang lieur deui. Jadi keluar tina perjalanan anu hak karena lobatin iktibar, lobatin ibarat anu nuduhkeun dalilna jeung teu kakenaan ku kabutuh mus pikiran teu malah.
bil kinaya malobatin iktibar lobatin ibarat. Al-faridatur rabi'atu tawiki ku masalah kang kaya permata kang kaping papat. Al-muhtaru utawi kaul muhtar biqorinatil makniyati ing dalam korena makniyah annahu iku satuhune kalakuan idalam yakun lil musyabahil mazkuri idalam yakun ikut tetkalane ora ana lil musyabahi ikut tetep kadue musyabah al mazkuri kang den tutur tabiun apakang anut yusyabahu kang den sarupakeun ya tabiun rodifal musyabahi bihi ingkang mantesan ing musyabah be kana mangka ana ya rodifa baqiyan ikut tetep ala makna ing atase maknane ya rodifa al hakiki kang bangsa hakiki wa kana lan ana isbatuhu apa isbate ya rodifa lahu kadue musyabah isti'arata tahiliyatin iku isti'arah tahiliyah kama ghalibil maniyah kaya lapat maghalibil maniyah wa in kana lahu tabiun wa in kana lan lamun anak lawi ku tetep kadue musyabah tabiun apakang anut yusyabau kang den sarupakeun ya tabiun zalikar radifi ing mengkonon lapat kang mantesi al-madhuri kang den tutur kana mangka ana yadzalika musta'aron iku den isti'arahkeun lidzalika tabi'i kadue mengkonon kang anu ala tariqi tasrihi ing atase dadalan tasrihi majaz isti'arah tasrihiyah ing atase dadalan majaz isti'arah tasrihiyah. Al-faridatur rabi'ah tayo masalah anu nomor kaopat teranggeus wal muqtaru ari kaul anu terpilih dina naon ajengan fi qorinatil makniyati dina korena isti'arah bil kinayah anahu bahwasanya idalam yakun lil musyabahil madhuri apabila untuk musyabah yang sudah dibahas adalah musyabah isti'arah bil kinayah tabiun henteu aya lapat anu nuturkeun anu mantesan yusyabahu anu ditasdekeun disarupakeun rodifa kana lapat anu mantesan al musyabahi bi kana lapat musyabah bi
kana berarti lapan anu mantesana itu bagian tetep ala maknahul hakiki atas makna hakikat. Pan atuh aya majaz wa kana isbatuhu jeung kayaan isbat hubungan lapan anu mantesan kana musyabah lahu terhadap musabah isti'arat ta'iliyatin itu isti'arat ta'iliyah. Mana contohnya di dinya kaholibil maniyah seperti lapan maholibul maniyah panjangna nasibat bikulani tarodib musabah be lapan anu mantesan kana musabah be teh maholib almaniyah itu musabah dena sabu maholibul maniyah bukan nu maniyah itu musabah dena sabu ya maholib rodib maniyah musabah behna sabu ieu maholib korena teh lapan anu mantesan kana musabah rodib lil musabah bih anu mantesan kana musabah bih maniyah musabah maniyah musabah bena sabu ieu lapan maholib teh lapan anu mantesan kana musabah be adalah anu mantesan kana sabu karena nusok aya kukuan mah satogalak nusok aya kukuan mah macan tamaholib pantesna kana sabu lain kana maniyah ai maniyah maka berapa aya kukuan nu berkuku mah macan wa in kana lahu tes sejarah berkinayahnya wa in kana lahu jeung lamun kaayaan lahu untuk musyabah adalah maniyah contoh didinya tabiun aya lapan anu mantesan jadi ieu mah tadi teu aya lapan anu mantesan karena musabah be sementara contoh ieu mah aya lapan anu mantesan adalah maholib laju ayeuna wa in kana lamun buktina law untuk musabah adalah maniyah tabiun aya lapan anu mantesan yusabahu anu bisa disarupakeun dari karodib kana lapan anu mantesan kana musabah b mana lapan anu mantesan kana musabah b adalah maholib lamun contoh tila aya deui seperti lapan yang kuduna ahdallah kana berarti musta'aron itu diistiarakeun lidalika tabi kana lapan anu mantesan ala toriqit tasri
atas perjalanan isti'arah tasrihiyah lapad yang kuduna ahdallahi. Lapad yang kuduna ahdallahi itu isti'arah bil kinayah kena nyarupakeun adu kana tambang wajah jamenak mahalut tamasuk ikulim mesti tapek deula. Dina lapad yang kuduna ahdallahi aya lapad anu mantesan anu bisa ditasbihkeun kana lapad anu mantesan kana musabah be yang kuduna ahdallahi musabahna itu habluk musabahna itu ahdu musabah bena hablu musabah bena hablu taeta dina yang kuduna ahdallahi aya lapad anu mantesan kana hablu. Nah yang kuduna asal makna ngabubar makana tambang tilokan agama. Berarti yang kuduna itu lapad anu mantesan kana hablu adalah musyabah be. Tah eta lapad yang kuduna engkena diistiarahkeun kana lapad anu mantesan atas perjalanan istiarah tasrihiyah bil fi'li kana fi'il mudhari. Berarti dina yang kuduna ahdallahi mah yang kuduna bisa jadi istiarah tasrihiyah. Dina lapad ahdallahina itu istiarah bil kinayah menurut pendapat Imam Yusuf Ardabili As-Sakaki. Al-faridatul khamisatu utawi iki iku masalah kang kaya permata al-khamisatu kang kaping 5 kama yusama kaya oleh den arani ma apa barang jadakan muwi irma ala qorinatil musorohati ing atase korenat musoroha min mula imatil musyabai bihi saking kang mantesi ing musyabah bih saking kang mantesi ing musyabah bih tarsihan ing tarsyih kadalika kaya mengkonon-mengkonone yusama kadalika kaya mengkonon-mengkonone yusama yu'adu den arani ma apa barang jada kamu ma'an qorinatil makniyati saking korenah makniyah minal mulaimati saking pirang kang mantesi tarsihan ing tarsih laha kadue makniyah waya juzulan menang ja'luhu apa ngajadikeun mulaim nyen be aya mulaimat anak jaman apa ngajadikeun mulaim tarsihan ing tarsih litah yiliyati kadue isti'arah tahyiliyah au lil isti'arati tahqiqiyati atawa kadue isti'arah tahqiqiyah amal isti'aratu tahqiqiyati fadhahirun anapun utawi isti'arah tahqiqiyah fadhahirun mangka iku zahir wakada ta'iliyatu laniku kaya mengkonon-mengkonone ieu isti'aratu tahqiqiyah lan iku kaya mengkonon-mengkonon
li'anna ta'iliyata karena satu netah iliyah musorohatun iku musorohah indahu ing dalemu asakaki wa amata iliyatulan anapun utawi ta'iliyah alamai ngatasi barang dahabah kan wis ngahukumi ilai maring ma asala pusat pamula masalah fali ana tarsiya mangkaiku karena satu netarsi yakunu iku ana ya tarsi lil majazil akli aidon iku tetep kadue majaz akli aidon halemani bidikrima kalawan nutur barang yula imukan mantesi ma ing barang huwa utawi isnad nyende huwa utawi isnad lau iku kadue ma kama yakunu kaya oleh anaye tarsi lil majazil lugawi iku kadue majaz lugawi wal mursali lan kang mursal bidikrima kalawan nutur barang yula imukan mantesi ma al maudu ala ing maudu lah wali tasbihi lan iku tetep kadue tasbih bidikrima kalawan nutur barang yula imukan mantesi ma al musyabbah bi ing musyabbah be walil isti'aratil musarahati lan kadue isti'arah musarahah kama sabako kaya barang kang wis dingin yakma wa wajhul parkilan utawi wajah beda wa wajhul parkilan utawi wajah beda bainama ing dalem antarane barang yuj'alu kang den jadikeun yakma qarinatan ing qarina lil makniyati kadue makniyah wa yuj'alu lan den jadikeun nafsuhu apadat yakma tahyilan ing tahyil au isti'arata tahqiqiyatin atawa ing isti'arah tahqiqiyah au isbatihi atawa tetepe ma tahyilan ing tahyil wa bainama lan ing dalem antarane barang yuj'alu kang den jadikeun yakma jaidan ing kang wuwuh alaiha ing atase korena wa tarsyihan lan tarsy kuwatul ikhtisasi iku kuwate tertentu bil musyabbah bi kalawan musyabbah bi fa ayyuhuma aqwa mangka utawi endi ieu mula imaini mangka utawi endi ieu mula imaini aqwa iku kang leuwih kuat ikhtisason tertentune wa ta'alluqan lan ta'alluqe bihi kalawan musyabah bi bahwa mangka utai akwa al-qarinatu iku korena wa ma lan utawi barang siwau kang seliyane akwa tarsyihun iku tarsyih al-faridatul khamisatu tayil masalah anu nomor kalimat dina nomor kalimat ajengan musannif rek ngobrolkeun sisi kedua tina terjemah bab ieu
kama yusama mazada alal madhur. Kama yusama sebagaimana yusama sok dingaranan. Naon sok dingaranan ajengan malafat lapat anu mana jaga selebih ala qorinatil musorohati tina qorina musoroha min mulaimatil musyabahi bihi adalah tina lapat anu mantesan kana musyabah be tarsihan dinamakan tarsih. Jadi lapat selebih tina qorina musoroha itu namanya tarsih. Seperti mana contohnya ro'aitu asadan yarmi lahu libadun. Ro'aitu asadan ningali isuk ing wong lanang gagah kang kaya macan yarmi ngabalang li asad lahu ikut tetep kadue asad libadun utawi bulu gimbal. Nah didinya ayat istiharah mana lapat asad nyarupakeun rajul suja kana asad. Jadi laki-laki gagah disarupakeun kana macan. Nah mana korenana lapar yarmi. Lapar yarmi itu korena. Korena apa? Korena anu mantesan kana musabah be adalah rajul suja. Karena nusok maledog, nusok mana nusok nembak malalaki. Naik tayarmi ngarana korena, lahu libadun ngarana tarsih. Lahu libadun ngarana tarsih. Ro'aitu asadan yarmi lahu libadun. Ro'aitu asadan yarmi lahu libadun. Ningali isun ing wong lanang kang gagah kang kaya macan yarmi ngabalang asad lahu tetep pada asad utawi bulu gimbal. Asadan musyabah. Rajul suja musyabah bih. Anu mantesan kana musabah adalah kana rajul suja lapad yarmi. Taya lapad yarmi anu mantesan kana musabah bih ngarana korena. Korena maniah. Korena ya, tanda anu mencegah karena ngamaksud makna asal. Lamun asadan di manaan mana asal adalah macan teka arti terjambung. Piraku macan bisa maledog. Nu bisa maledog mah rajul suja adalah musabah bet. Ta iya yarmi ngarana korena. Selebih dari korena isti'arah lahu libadun yang ngarana tarsihun tarsih. Lamun can ayat yarmian mah can ayat tarsih. Lamun contoh tiheula nanti teh. Ro'aitu asadan lahu libadun. Adbaru langkuklan. Saya ningali macan, saya ningali laki-laki gagah seperti macan, berbulu gimbal, kukunya tidak dipotong. Tangke kurosa-rosana kayana tu macan teh lain rajul sudah deui. Takut itu nanya tukang tata gede tuna. Capek Pak tukang tata.
kelan sifat tarse ketenanan kita tarse kadalika lanjut next. Kadalika begitu juga sebagaimana dinamakan selebih atas korena dinamakan tarseyu adu sok dingarana ma lapat jada selebih dari korena namanya tarse makniyah itu matarse musoroha yama tarse makniyah adbarul maniyati nasibat dipulanin maniyah ngarana musyabah sabu ngarana musyabah be lapat anu mantesan kana sabu adalah musyabah be lapat adbar taita adbar ngarana korena teh anu mencegah tina ngarepkeun mana asal laju lapat selebih tina korena mana nasibat lau dipulanin taita nasibat dipulanin majada selebih tina korena ngarana tarsyih untuk makniyah. Kita tarsyih adbarul maniyah disarua dina istiara bil kinayah ge aya tarsyih tarsyih makniyah. Contohnya terbaik adbarul maniyah nasibat dipulani adbar itu korena maniyah musyabah sabu musyabah we nasibat dipulani ngarana itu tarsyih makniyah selebih tina adbar kan hari ngaistirahatkan mangeus cukup adbarul maniyah ge hari ngaistirahatkan mangeus cukup waya juzu ja'luhu tarsiyan litahtiyati waya juzu dan boleh ja'luhu ngajadikeun lapat anu mantesan kana musyabah be tarsihan dijadikeun tarsih litahtiyati untuk isti'arah tahliyah au lil isti'arati tahqiqiyati atau untuk isti'arah tahqiqiyah seperti contoh yang kuduna ahdallahi atau contoh raaitu asadan yarmi lahu libadun adbarul lamfuna. Amal isti'arah tahqiqiyah fadohirun. Adapun isti'arah tahqiqiyah itu jelas karena isti'arah tahqiqiyah itu adalah isti'arah musorohah. Seperti mana lafaz wayang kuduna ahdallahi. Takkan eta isti'arah bil kinayah nyarupakeun ahdu kana tambang wajah jamina mahali tamasuk bikulin biasa tasbihan mudmaron fi nafsi muslim tidak yang kuduna ahdallahi mesti takdirus wa kada tahiliyatu wa kada
menurut putusan Imam Yusuf Ardabili As-Sakaki. Jadi istiarat tahliliyah menurut putusan Imam As-Sakaki itu seperti istiarat tahqiqiyah dina wajah sabah dohir jelas perjalanan boleh ngajadikeun tarsih untuk tahqiqiyah lah untuk tahliliyah. Kenapa? Li'anna tahliliyata musorohatun, karena istiarat tahliliyah musorohatun itu istiara musorohah indahu menurut Imam Yusuf Ardabili As-Sakaki. Wa amma tahliliyatu ala madhaba ilai sakaki. Wa amma tahliliyatu adapun tarsih dijadikan memperkuat tahliliyah. Wa amma tahliliyatu adapun tarsih dijadikan memperkuat tahliliyah ala madhaba ilai salaf menurut putusan ulama salaf. Pali anna tarsyiha, karena sesungguhnya tarsih yakunu itu buktina lil majazil akli pikeun majaz akli juga. Carana kumaha itu bidikrima dengan nutur dengan nyebut-nyebut malafat yulaimu anu mantesan mawala kana musnad ilaih anu tetep kana majaz akli. Manata kama yakun majaz lugawi, seperti buktina untuk majaz lugawi pun sama. Wal mursaliyata ulah make wal mursal. Jadi kama yakunu lil majazil lugawi aja udah. Wa minus ini itu untuk make wal mursal. Jadi sakumaha tarsih untuk majaz lugawi carana kumaha bidikri mayula imul maudu ala, dengan cara nyebut-nyebut lafaz anu mantesan kana maudu lah. Walitas bihi bidikrima, jeung seperti bukti napikeun tasbih bidikrima dengan cara nyebut lafaz anu mantesan kana musabah be, seperti jaidun asadun lahu libadun. Ra'aitu asadan jaidun asadun lahu libadun. Walil istiaratil musorohah, jeung pikeun istiara musorohah kama sabab sakumaha anu tos dipayun. Mana majaz lugawi di jero aya kaulu kama yakunu lil majaz lugawi. Lanjut terus ayat kama fi qaulus salam mukhatiban li ummatil mukminin radhiyallahu ta'ala anhuna asra mukuna luhukon bi aqwalukuna iyadan. Asra mukuna utawi luwi gancang sira kabeh luhukon ing patemu bi kalawan isun akwalukuna iku kang leuwih dawa sira kabeh iya dan ing nikmat. Tadinya iya dan temajaz mursal mimba bi'itlaqi sabab wa iradatil musabab. Dibasakeun sabab nu dimaksudna musabab anu disababan nikmat, anu disababan itu nikmat sababna teh leungeun. Nya asal makna mah pan nya asal makna mah ya dan itu juz anu sok membuat jariah ya dan asal manate
jariah anu sok membuat tatu. Jurun anu sok membuat tatu. Ya dan itu asal makna anu sok nyeun luka nu dimaksud nikmat karena moal hasil nikmat lamun teu make leungeun. Ieu leungeun nu sok nyeun luka. Digaro jadi luka, dipantek ku leungeun bisa luka. Ngeun moal hasil nikmat lamun teu make leungeun. Sebab nikmat apapun tetap make leungeun heula nyaho kedo. Make leungeun uap dapur. Wat kieu nyaho rong beko. Wah. Cewek calangap lega. Bari calangap bari ngunyah ngomong. Aing mah sok dibutuh. Dia kan bisa dikirakan. Ini santri hikmat lagi sahur. Sahur kepedas-pedas omong. Kadang-kadang kebesekan ceklok. Lalu nyingsring remeh kabeh. Intinya ayat akwal hukumnya. Akwal itu sebagai tarseh anu mantesan kana lapar yad anu segala mana kekina adalah jurhum nyajarohah anu nyentatu. Jadi lapar yad itu termasuk majaz lugawi mursal mimba bi'itlaqi sabab wa iradatil musabab. Yadan dijir majaz mursal karena ada lapar akwal. Akwal itu ya anu mantesan kana yad. Jadi nu sok panjang maleungeun pan. Nganu dimaksud di dinya mah yad teh nikmat. Ta tatwalukun ngaranna tarseh. Lamun isyarat musarahah di jero aya di qaulu wal ilalil isyaratil musarahah kama fi qaulika raaitu asadan fil hamami lahu libadun. Raaitu asadan, saya melihat laki-laki gagah di kamar mandi lahu libadun yang berbulu gimbal. Nah didinya ayat istiarah mana asad nyarupakeun rajul suja kana asad. Berarti asad itu musabah, rajul suja itu musabah bih. Mana korenana anu mantesan kana musabah bih bil hamam. Musabah bih rajul suja anu mantesan kana rajul suja itu bil hamam. Karena enggak mungkinlah lamun asal di mana hakiki. Saya melihat macan ada di kamar mandi. Lagi ngapain mau di jero kamar mandi? Aya lalaki gagah di jero kamar mandi keur ngising bari ngarokok. Ya, ngising bari ngarokok. Kolot lagi. Cekolot kabar kanak macan ngising rosok ngarokok makruh jadi. Bari di waktu anak ngalewat ke kamar KWC bermubul barang diintip bapak nangis bareng ngerokok ngising cek anak Allah abang ngaturan aceng macam bareng ngerokok bareng ngising abang bareng ngerokok aing mah temen yang ngerokok geh lamun jarum coklat Samsu mah teu neunang katanya ngerokok Samsu mau eleh kolot nama mau eleh anak main anak mau eleh anak cek bapana ceng lamun ki ulah sok ngarep ka kiblat makruh barang bapana ki ngarep ka kiblat anak mau abah ngalaran ongko abah mangarep ka kiblat ki cek bapana aing mah ngarep ka kiblat di awakna pan ieu nama mengkol ka kiblat bisa mengkol awak mah cewek mau bisa mengkol cewek acak-acakan. Makanya cewek jeung lalaki lapun pakaian gaya bicara tai ge beda tai. Lamun ngising di lapangan taina ngagodot panjang rada garing tai lalaki. Sebab
Dina kaharep moal kana tajik tapi lamun ngisingna taina mucung muter kaluhur lapan elok bari basir tai awewe karena kasaweran putih beda mulai sarwala wawajul parki beda lagi wawajul parki baina mayuj alu caranya sedikit lalu badun ro'aitu asadan filhaman eta filhaman ngarana korena selebih tina korena kan lalu badun itu tarseh ngarana pokoknya selebih tina korena baik istiarah bil kinayah maupun istiarah musorohah ngarana tarseh wawajul parki ari wajah beda bainama antara lapat yuj'alu korinatan anu dijadikeun korena lil makniyah untuk istiarah bil kinayah seperti lapat adbar muskalpus wa yuj'alu nafsu jeung dijadikeun datna ta'ilian dijadikeun ta'il menurut madhab Imam Sakaki adbar keneh au istiaratan atawa dijadikeun istiarah tahqiqiyah seperti lafaz yang kuduna indal kasyaf menurut ulama al-kasyaf au isbatahu tahilian atawa isbat hubungan anu mantesan kana tahiliyah sok dijadikeun tahil menurut madhab salafi seperti adbarul maniyah ya adbar nasibah nisbat kana maniyah bisa dijadikeun istiarah tahiliyah wa baina bisa beda jeung naon ajengan wa baina mayuj alu jeung antara lafaz nu dijadikeun jaidan leuweuhan alaya atas korena seperti lafaz ansabat tina lafaz ansabatil maniyatu adfaroha wa tarsihan jeung tarsih kuwatun itu kuma kekuatan al ikhtisasi ketentuan kana musyabah beh seperti sabu jadi pa ayuhuma anu mana baik daripada kedua lafaz anu mantesa anu lebih kuat ketentuan wa ta'alluqan jeung ta'alluqna bahwal korinatu itu dinamakan korena wa masiwa anu kurang kuat ngaranna tarsih seperti mana contoh ansabatil maniyatu adbarha ansabatil maniyatu adbarha bipulanin ta pandina lafaz adbar ta etapan lafaz adbar jeung lafaz nasibah ansabat itu saduana mantesan kana musabah beh atawa adbarul maniyah nasibat bipulanin adbar mantesan kana musabah beh adalah sabu laju deui nasibat mantesan kana musabah beh ngen anu lebih kuat ketentuan terhadap sabu itu adbar karena di mana saja ayat sabu pasti ayat adbar di mana ayat satu galak pasti ayat kukuan ari ansabat mah tengah mula jamah di mana ayat sabu kudu ayat ansabat ge lamun kenyang trep ai kehenteu mah teu nah berarti nu jadi korena itu adbar anu jadi tarsih itu ansabat musyabah be maniyah
musabah be sabu kedili diputung nah ya STP musabah mania musabah be sabu tadi dia ayat 28 anu mantesan kana musabah be mana adpar mantesan kana musabah be nasibat pun mantesan pan adpar anak kuku nasibat nyangkrem adpar kuku mantesan kana sabu karena sok aya kukuan macan nasibat dia mantesan kana sabu sok nyangkrem ngen anu lebih kuat itu adpar karena dimanapun ada macan pasti berkuku dimana ada macan pasti berkuku kemana saja macan pasti berkuku ari nasibat mah tidak selalu enteng mula jamah aya ge nasibat lamun macana kenyangkrem lamun macan keres mah boro-boro nyangkrem nah berarti nu lebih kuat nu jadi korena selian itu berarti tarseh adpar itu korena nasibat itu tarsih karena adpar lebih kuat karena sabuk karena dimana ada sabuk pasti ada adpar pasti ada kukuan tapi tidak setiap sabuk harus ada nasibat ayat yang nasibat lamun sabuna macana kenyangkrem lamun macan keres mah boro-boro nyangkrem bukan detail-detail gitu kayaknya